Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhali. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Al-ayah, wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu penata acara yang saya hormati, wabilusus segenap keluarga besar Pondok Pesantren At-Tadzkir, keluarga besar guru kita, mudah-mudahan semakin diberkahkan oleh Allah. Para santri-santrinya insyaallah diistiqomahkan. Amin gitu. Sebel karena amin meni umum. Beri gratis seleles puting teing. Kieu resiko nae malam teing teh. Kan hadir loyo ka aing leles. Lapar. Geus bieu dahar. Doakeun guru urang sadayana sing disehatkeun, dipanjangkeun yuswana. Turunan-turunanna sing dibarokahkeun. Wabilusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusami nampa hadir di haflah mubarakah. Duka lintang ku simkuring di fihormat. Mudah-mudahan masing paranjang yuswa sehat wal afiat, semakin bertambah manfaat ilmunya. Turunan-turunannya insyaallah dijadikan turunan-turunan yang soleh dan solehah, yang mampu melanjutkan perjuangan-perjuangannya. Bilkhusus aparatur pemerintah, baik sipil, TNI, Polri, di tingkat Ripkika, Kecamatan Maja, Kersana Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, alhamdulillah, ya kumpul. Di mana umaro ngis kumpul bersanding jeng ulama, insyaallah eta umaro berkah. Amin gitu. Ya Allah, kuloyo-loyo ting seta itu. Aing ngaduakeun bagus, aminna sing semangat. Tadi aing teu ngadua, sia amin. Ih, disebeleun urang deui. Amin kudu dielingan. Doakeun Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil sing berkah. Ulah bari ngambek atuh. Sing ikhlas. Mau didenge ku malaikat. Cek malaikat ya nu amin darah tinggi kabeh. Mudah-mudahan ketika umaro mau silaturahmi dengan ulama, itu umaro berkah. Tapi sabalikna lamun ulama geus ngadeukeutan wae umaro, fitnah. Contoh ustad sapopoena jeung lurah bae ka mana-mana. Eta ustad unggal poe nganjeng Pak Camat we kemana-mana, jadi fitnah ustad. Sekalina ustad boga motor we anyar, dipitnah, pasti menang mere camat. Puku ustad maksakeun eta 5 tahunan.
kadang ngerem namanya ngejerit kiri dit cenah beda. Ini teladan Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil mau turun. Alhamdulillah bersilaturahmi dengan para santri, para ulama, insyaallah semakin berkah. Para santri harapan agama, harapan bangsa. Amin gitu. Ingat ya harapan naon atuh sia. Ya ini kan harapan agama, harapan bangsa. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun diartikeun eta kalimat, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Iya harapan agama, harapan bangsa, harapan negara. Karena jujur Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan umat Islam. Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan santri. Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan ulama. Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan para ustad, para kiai. Sebab syariat anu nangtungkeun Indonesia adalah para ulama, para santri. Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar moal merdeka. Bener. Benar. Biar kita dipandang sebelah mata, sekarang jadi santri diledek, dihina, biar. Kalau kita istiqomah, hei para santri, yakin jujur suatu saat Indonesia akan membutuhkan kalian. Sok dengekeun saksian ge. Di Indonesia tinggal jelema bararodo. Mulai sadar tina kabodohan anak. Hayang salat teh nyoho elmuna. Hayang ngaji teu nyoho elmuna, hayang wudu teu nyoho elmuna. Menta ilmu ibadah ka ulama sepuh geus teu araraya, kiai sepuh geus teu araraya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodo engke, pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Takbir. Entak ibu bapak bangga boga anak masih di pesantren, itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Hei. Itu nini-nini melototan aing bae tadi. Nyusieun ka aing mah jadina ya. Ulah melotot ting atuh ngiceupan sabeulah kitu. Siap santri? Ka mana? Siap-siap ka mana? Siap molor bae. Doakeun guru-guru urang sing sararehat paranjang yuswa. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Tipayun pangluhung kalbu kejembaran manah, puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci. Puji nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa, wering nitis wancir bustari ninggang bangsa nulugina. Takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinglar, jauh dijujug anggang ti karawang diteang. Ngeleut ngeukeu gaban deuleut ngembat-ngembat nyatang pindang ngariung mumpulung bonggok karonyok jeung ibu-ibu nu mararontok bari dararenok tur mareka nerok. An kuring pesan-pesan ka awewe nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake calana pondok. Sigeuna deuleungah genok sigede batok kana teu urus jedelek lok kana cangkeng ngadadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Hayu keur kieu mah rapi, alhamdulillah. Yakin urang naon ieu teh? Saurang nu ngomongna lieur ngadengena. Pasang rahan. Yakin urang pasanggerahan matos biasa nutupan aurat. Alhamdulillah. Iye katingali teu meni rarapi kitu ya Allah, si Mumun, si Engkom, si Ebah, si Aya, si Tati, si Nunung. Si Encum, si Ida, itu si Susi aya. Si Reni, si Nopa. Si Lilis, si Eus tuh meni rarapi, si Neneng. Rarapi, urang dia mah geus biasa nutupan aurat. Ieu buktina rarapi. Nyaho kuring ada keur ngaji. Biasa we di luar pengajian berang-berang ge ka warung make kutang somplak sabeulah. Leuheung mun herang geuneuk. Leuheung mun mulus hapur parat ka bujur. Ih, amit-amit boro-boro merangsang najis sayang najong. Teu pantes acih heh dengekeun. Acah dengekeun. Bi acah aya. Eta acah di mana-mana aya we. Sing istiqomah nutupan auratna amin. Ya Allah ya Rabban. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflah mubarokah teh sanes keur nyuk curuk ilmu panemu ngalapangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala.
Mugia tikawit geterning atini yang karuk dina kolebu kalian kawaningan manah anu ikhlas ngalangkakan dua dampal sampean ti masing-masing bumi na sejak ngupingkan pangawasan tikawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Atau salat jenar hamad salam kaulu jangan bagi tetap salah lawasna ku Allah dilungsurkan ka jungjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-gari Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nuhati di tempat, mudah-mudahan orang salihna masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, orang syukuran helakana nikmatna Allah. Hikmah tina hijrahna kangjeng Nabi bulan Muharram, hikmah ayana tina imtihan, hikmah tina ayeuna kemerdekaan Indonesia ieu teh teu jauh leres teu. Ieu sadayana nikmat jeung rahmat ti Gusti. Gusti Allah Agustusan kana Muharraman meni padeukeut kamari. Emang berkaitan Asep atau diselidik mah sejarah berkaitan. Dalam mun teu aya hijrah Nabi ti Mekah ka Madinah, Islam moal nepi ka urang syariatna eta. Ieu jangan bentengan, jang non, jangna ngahadang. Jalma-jalma anu anti Islam bawa nyebutkan Nabi Muhammad hijrah di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf, Rasulullah bukan tipe orang penakut. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Rasulullah asyidda wa'alal kuffar, paling berani. Puluhan kali perang Rasulullah selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahinya bercucuran darah, giginya rontok kena sebetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Inilah Rasulullah jenderal sejati. Ketika Muharram diperingati tahun baru Islamnya, berkaitan karena dengan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jenderal sejati Rasulullah, bukan penakut, pemberani. Ketika menghadapi musuh Allah, ketika perang, beda jeung jenderal zaman ayeuna di Amerika, di Spanyol. Kopral titah perang, jenderal di hotel jeung jablay. Di Amerika, di Indonesia mah eueuh. Eueuh nu ngaku. Balalageur di Indonesia mah alhamdulillah. Lihat kejadian sejarah Rasulullah SAW dikaitkan dengan Agustusan, ya jelas. Karena dengan hijrah Rasul Islam nyebar kemana-mana sampai ke Indonesia, banyaklah aulia, banyaklah para ulama, para kiai, sehingga wasilah jasa perjuangan ulama, para kiai, para santri, para asatid nangtung kemerdekaan bangsa Indonesia. Betul. Sok taliti sejarah, saha nu mere warna bendera merah putih jang Indonesia? Hayo, saha? Pesan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kepada Bung Karno ketika muhtamar NU 1937, Syekh Hasyim Asy'ari mengajukan pesan ke Bung Karno bahwa bendera untuk Indonesia merah putih. Bung Karno nanya, di mana eta Syekh? Syekh Hasyim Asy'ari juga menceritakan, ini pesan langsung dari adik kelas saya waktu di pesantren. Siapa itu adik kelas Syekh Hasyim Asy'ari? Al-Habib Idrus Salim Al-Jubri, Habib duriyah Rasulullah, cucunya Nabi, adik kelasna Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari yang lahir di Tarim, Habib Idrus Salim Al-Jufri. Tarim mana? Yaman. Terus hijrah ke Indonesia di Palu, Sulawesi Tengah, menjadi pejuang Islam di sana. Beliau Habib Idrus Salim mimpi, dari mimpinya bertemu Rasulullah, Rasul memberikan pesan kepada Habib Idrus Salim, Idrus Salim, lamun Indonesia merdeka, bere bendera kebanggaan, berem jeung bodas. Maka disampaikan oleh Habib Idrus Salim ke Syekh Hasyim Asy'ari. Syekh Hasyim Asy'ari mengajukan pesan itu ke Bung Karno ketika muktamar NU. Maka diterimalah bendera merah putih menjadi bendera kebanggaan bangsa Indonesia. Tisaha di ulama. Tisaha di ulama. Saha nu ngarancang lambang Garuda Pancasila? Ulama Allah Sayyid Abdul Hamid Al-Qadri, dia yang merancang gambar Garuda menjadi lambang kebanggaan bangsa Indonesia. Ulama, subhanallah. Siapa yang ngusulkan proklamasi harus tanggal 17 Agustus? Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang,
memberikan pesan itu kepada Bung Karno, pilih tanggal 17 untuk proklamasi. Jadi tolak ke Bung Karno, langsung diterima. Seminggu sebelum proklamasi, Bung Karno bingung, saha ia anu ngibarkeun bendera. Maka dipanggillah seorang pangkat sersan bernama H. Mutahar. Bung Mutahar, bagaimana nanti petugas-petugas yang mengibarkan bendera ketika kita proklamasi? Kata Bung Mutahar, biar saya bikin pasukan pengibar bendera. Maka paskibra diciptakan pasukan pengibar bendera. Saha nunyeun H. Mutahar. Siapa H. Mutahar? Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad Al Mutahar. Habib nunyeun paskibra nepi ka ayeuna dipake di istana. Seminggu sebelum proklamasi, maka Al Habib Husain Al Mutahar menciptakan sebuah lagu untuk membangkitkan semangat kemerdekaan dengan judul lagu Kemerdekaan 17 Agustus. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap sedia membela negara kita. Merdeka. Lulus. Boro-boro siya milu berjuang baheula narohkeun nyawa geus merdeka titah nyebut merdeka merdeka. Tolol sih. Nini mah heueuh ulah. Nini merdeka. Ieu nu ngaroara merdeka. Teu milu neng siya mah berjuang. Nyaho-nyaho beres urang mah. Bener teu? Siga tuh bangga-bangga jadi orang Indonesia. Karena merdeka diraih oleh para pejuang kita, betul. Mayoritas ulama kiai santri, bener? Lamun eueuh doa santri moal ragrag kapal Belanda. Belanda nyerang, ditembakan ku pejuang teragrag. Ragragna ku santri. Dibandring. Hanya kumaha aing atuh ngadongeng. Santri tikobong luncat mau bandring. Bismillahirrahmanirrahim. Rag kapal Belanda dibandring ku santri, da pilotna molor. Tapi masih bagus santri, bisa milihan kapal anu pilotna molor. Oh itu. Sakti eta santri. Ya Allah. Bahkan yang hebat lagi Al Habib Husain Al Mutahar 7 bulan sebelum proklamasi beliau sudah menciptakan lagu syukuran kemerdekaan. Proklamasi nancan tapi lagu syukuran geus dijieun, siga nu apal bakal proklamasi bakal merdeka, judulnya Himne Syukur ciptaan H. Mutahar. Siapa H. Mutahar? Al Habib Husain Al Mutahar. Ieu disumputkeun ieu teh padahal eta kebanggaan urang umat Islam. Ulah licik ka umat Islam teh euy, bener teu? Bener teu? Lamun eueuh getih nyawa para ulama umat Islam moal nangtung ieu merdeka Indonesia, bener. Makana di Agustusan teh kirim Fatihah, istighosah, pahlawan teh yang dikirim doa. Kirim doangdut Agustusan. Wah. Goblok panitiana eta. Dua kali aing latihan eta. Heuh bisi henteu tepat aing pukulan. Nu diharapkeun ku pahlawan tiap Agustus yang dikirim Fatihah, dikirim joget ngebor. Untung Allah karunyaeun keneh ka urang. Lamun geus teu karunyaeun tiap Agustusan pahlawan dihirup-hirupkeun deui kabeh. Cek Allah hudang sia, hudang. Tuh anu ngirim joget, cekek panitia anakku sia. Pahlawan hudang ek panitia
Cek panitia, kuring mual kikian lamun teu diijinan, saha lurah? Nah, sia. Kuwu dicekek. Cek kuwu punten. Mual kikian lamun teu aya izin ti luhur, saha camat? Nah, sia camat hak sia. Eta piala jang aing eta teh. Mun dibejak tong caricing atuh panitia geur kakak disingsirikeun eta. Nyaho angin abadag kia ing untung enak geni lamun teu ka wah geus dieusi untung biasa mun lapar kene bisa ngoleang aing ka bawah mending kena dikahandapkeun heula Kang dikadinyakeun di kek anginan deui hayo we bulak balik ngebenah atuh kan capek-capek sorangan aing kitu atuh nyokot tambang talian heula kabeh tuh babetkeun ka nini-nini anu keur molor tuh tah hadiah molor gitu. Aya wae atuh bahaseun teh aing mah. Aya teu dibahas da ka deuleu sing jarungkelna. Oh punten sim kuring nganggo bahasa Karawang wios. Misok era diondang ku Majalengka teh Majalengka mah sejuk, bahasanya halus Sundanya. Karawang mah panas, gersang, kasar Sundana. Wios kasar kuring wios. Oh da kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Oh. Berarti urang dieu makhluk halus ih berarti aing keur nyamahan juri ge aing teh ieu teh meureunan. Bu. Bu. Pan aya usum tiris kieu bari kaanginan geus tengah peuting dibere serius teuing pan kana panon lompatna kieu. Gara kuring jauh-jauh ti Karawang mah matahan nu sare. Ieu resikona teh kudu nyengir we ayeuna mah. Ih bingung matak. Geus kapalang ah. 5 menit deui. Aja kumaha aing we? Bu. Bu. Subhanallah, ieu perjuangan para ulama hebat leres teu? Berarti moal nang tung Indonesia lamun teu aya jasa perjuangan para ulama, para santri baheula. Siapa tahu Jenderal Sudirman itu Jenderal Sudirman anak buahnya setiap perang gerilya gak pernah manggil bapak gak pernah manggil jenderal tapi panggilan kepada Jenderal Sudirman anak buah nakabe manggil na kiai sejarah manggil na kiai ke Jenderal Sudirman kenapa? Ketika Jenderal Sudirman masuk ke militer ke tentara rakyat Indonesia beliau adalah seorang ustad madrasah ngajar di madrasah ngan aya panggilan pikeun perang milu jadi tentara rakyat subhanallah mimpin perang gerilya bahkan ada satu cerita hiji anak buah na asisten Jenderal Sudirman mamawa guci kendi gede eusina cai perjalanan menuju hutan mau perang gerilya ieu si santri na ieu pengawalna nanya kiai naon maksudna ieu cai kudu dibabawa jeung Jenderal Sudirman engke ge kaharti ku anjeun. Aya naon deui? Kiai, resepna hayang merdeka kumaha hayang meunang? Jeung Jenderal Sudirman tilu resepna. Naon resepna? Hiji urang niatan lillahi taala. Nu kadua ulah leupas wudu. Nu katilu tepat salat dina waktuna. Makana ketika perang Jenderal Sudirman waktuna lohor geus kadenge waktuna ngalaksanakeun salat, salat heula. Dijaga dikelilingi ku tentara-tentara yang lain sakali ewang saling menjaga beres salat saurang ngajaga deui kitu keur perang masih kena salat teu wani ninggalkeun aya urang teu perang masjid gigerin imah speaker deukeut ceuli molor subuh saha eta salaki sia amit amit masjid gede penghunina opatan aki-aki kokol bedug katil eta we empat sekawan. Ya Allah terus dina hiji waktu eta cek Jenderal Sudirman mana cai kendi kaula bade naon kiai kaula rek wudu emang ku naon kaula batal wudu biar rek wudu tah resepna keur perang teu batal wudu ketika batal wudu langsung wudu dawam wudu kiai subhanallah makanya Islam Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan ulama dengan kiai dengan santri karena sangat berperan untuk
meraih kemerdekaan. Alhamdulillah. Ya, mungkin nyedek geus peuting geus. Tadi ngomong bae tiris teu kuat, komona panggung. Kudu di mana tuh ceramah? Teu kuat. Jujur tadi ge ngadegdeg di jero imah geus ngadegdeg. Komo ieu neumrak pisan. Padahal nini-nini jajarkeun jadi pager ayu di dia. Len, sarua keneh Jimin. Taya Haji Amin ya. Tiraja Galuh 2018 umroh jeung Simkuring, alhamdulillah. Milu ka Kairo. Jarah ka Imam Syafi'i. Robeh. Mewek. Mungkin gorengnya mewek nage. Ka Imam Busiri, Burdah, pengarang Burnah, ka Imam Ibnu Athaillah, pengarang Hikam. Curik gue duduk itu. Kunaon aja cerik? Iya mah kom saha, atuh sia make cerik. Atuh mah cerik tanyakeun heula. Kumaha eta mah kom tukang beca? Kunaon cerik? Atuh da batur carerik cengok. Si orang gegeran mahina. Iya makomna Ibnu Athaillah pengaram Hikam. Masya Allah. Kos nuhuh apal Hikam. Ngalap barokah. Insya Allah. Kayak 2002 hiji ge berangkat deui ke Tanah Abang. Di Tanah Suci, Tanah Abang. Balanya meli korma. Jadi ngaco ki atuh itu kemana? Tah gitu. Heh nu tadi. Indonesia berkah alhamdulillah. Atuh kiai sok nganggo cadar kiai. Meni geulis nganggo cadar. Nya sok protokol kena dianggo kesehatan. Aing mah teu da teu dibere. Heeh ngarep-ngarep aing awe didenda ku camat. Kiai teu make cadar, denda. Sabaraha di dieu denda teu make cadar? 100.000. Mereka yang 100.000, aing balik minta 100 juta gitu. Sok wani macamat hayo. Kasep aing camat teh. Tadi ibu-ibu pacamat sambutan mun kieu. Giliran aing naik kieu. Kasinggung aing aya kitu teh. Pepedah camat Jangkung aing pendek. Camat Bodas aing geuneuk. Camat Manjung aing pesek. Puas. Puas baca lo banua dukung kacamat daripada ka aing gitu. Ya Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ibu syukuran karena nikmatna Allah. Urang geus merdeka ku hijrahna Nabi atuh Islam nepi ka urang alhamdulillah. Alhamdulillah. Lebih nikmat lagi kita punya anak istiqomah di pesantren. Itulah mutiara yang akan nolong ibu dunia dan akhirat. Amin. Bangga Bu. Boga anak soleh bisa ngaji, Masya Allah nikmat. Endingna ceuk Yayan Dinin tadi, endingna akhirna engke nu nikmat. Akhirna kumaha? Ketika ibu bapak sakaratul maut, hayang uih menghadap Allah dianterkeun ku anak saroleh anu bijil ti Nabi wirna kalimat-kalimat thayyibah. Hayang teu. Boga anak masantren tiluanana, bapana sakaratul maut engkak-engkakan. Anakna di bejaan ditelepon. Yang bapak sakarat gering ripu balik cek yai sok wih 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 ararwi nubungsu datang terus ke kamar mandi wudu nyokot Quran diuk gigirin bapak nanuker sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala suratim mustaqim. Datang anak nu kadua terus wudu nyokot Quran diuk gigirin bapak nanuker sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak anu cikal ti pesantren terus wudu diuk gigireun sirahun bapana anu keur sakaratul maut. Diangkat sirah bapana dilahun ku anak nu cikal, ditalkinan bapana ku anakna. Pak,
sing istiqomah, jagi iman sing kiat, tuturkan kalimat tu di awas ku abdi, la ilaha illallah, bapana nuturkan la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, karelek maut bapana, nikmat ninggalkan dunia, mayun ka Allah, diantar ku anak saroleh, nubijil tina biwirna kalimat-kalimat dikrullah. Hayong gitu. Hayong gitu. Geus bisaeun ngaji anak urang. Eta masalahna. Hayong, hayong. Bisaeun ngaji, Con. Ngimpi. Sarua jeung melak lamun nu kitu. Kunaon eca melak lamun? Dina naonnya dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna nya barangkali. Tapi kalenang sirah moal hasil-hasil. Tapi cilaka rugi urang rek sakaratul maut mayun ka Allah diantar ke jelema-jelema anak-anak anu toleh. Lawan kata soleh adalah toleh. To apa toleh? Bangkar warah. Belegung bin bedegung. Toleh. Bagaimana bapak nasakarat di tengah iman anak nu bungsu kok koloyongan. Dan geus ngoplos. Komik yang teh kebo dicampur. Malah diledek bapana sakarat. Lah babeksan. Eksan. Nyaho bapana sakarat. Tolol ta budak. Datang anak nu kadua awewe. Ngadon ngagandengkeun ngagugulung bapana sakarat. Apa? Ampuran Neng, loba dosa. Entah satu pan nyebut, nyebut. Bapana keur sakarat makin liur. Aing nyebut naon? Aku nyebut, but. Datang anak nu cikal lalaki mingkin edan. Ngagandengkeun ngagugulung bapana bari ceurik ampura abdi can bisa ngabagjakeun ka bapa satu pabebaskeun tong loba pikiran keun bae sawah mah kebon ku aa imah toko mobil warung ATM sadayana ku aa teu jadi bapana pae. Malah bapana ngadadak cager bari ngorejat hudang keur sakarat hudang bari molotot ka anakna tolol sia aing jan maot sia geus ngarampok ih naudzubillah min dzalik hayang boga anak soleh indung bapana kudu soleh ti heula oh sok anu nyalahkeun budak wae ayeuna mah budak ayeuna mah teu nurut bapana ge tara nurut itu sadar indung bapana kudu so soleh ti heula pan budak mah kos kacang ibu punten ai kacang kumaha tutur tuturus kacang eta tuturus nangtung kacang milu nangtung tuturus dengdek kacana dengdek terus tuturus nanguyupuk kacang nangalaya budak mah kos kacang tuturusan kusaha ku bapana sabapa-bapa nu boga tuturus kunaon ini seuri kunaon itu. Emang kuring salah ngomong? Hah? Nya budak mah kos kacang, kacang kumaha tutur? Budak ibarat kacang, saha tuturusna bapana? Sabab bapa-bapa nu boga. Namake seuri tadi. Kebon kacang. Makna atuh jadi kabagian kabeh tugas. Tugas bapa ngalelempeng tuturus. Tugas ibu ngoredan kebon kacang. Ulah barala teuing sok loba oray. Genep bulan sakali. Operasi bersih. Lain jorok pasunatan ti Nabi Ibrahim, Neng. Anu disampurnakeun ku Rasulullah. Naon? Khitan nyunatan neuktekan kuku ti Nabi Ibrahim asalna. Nu katilu nyetrip kumis lamun dilalaki. Setrip kumis sunat. Ulah ku bablas ka jembatan leho ka dieu ulah. Opat ngerok bulu kelek sunat ti Nabi Ibrahim tadina. Nu kalima ngerok bulu sayang careuh. Jang Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dandramil, Pak Kiai, sunatna dikerok. Jang ibu-ibu sunatna didudut.
Kebayang sing jaluk peret. Ele senar gitar ge ele. Pew pew. Selamat mencoba. Hayang boga budak soleh indung bapana kudu soleh tihe. Tingali sepuh kapungkur lain ngan sakadar pinter nita, sepuh kapungkur mah pinter nyontohan. Rek magrib bapana gogorowokan, jang bager kasep samping mana? Di kamar pak pecina, di kamar acukna, di kamar anggot tiayena. Kamana pak? Urang ka masjid magrib. Lami kene pak, tiayena urang berangkat. Tuh bapak nges rapi, make samping. Hayu jeng bapak berangkat. Eta ngarana tuturus. Nyai, Quran di mana ngaos? Pre mah di pakiayina. Pakiayi pre, di imah tepre. Mana mukenana? Iya mak, sajadah, iya Quran, iya. Ayo, sholat berjamah jeng mak di tengah imah. Beres sholat berjamah maghrib, buka Quran, hitung-hitung apalkan. Di Bandungan kumak, bisi hilap tajud jeng makhrojna. Urang ngaos dugi ka Isa. Saya ibu ka putra kitu saya. Ibu kitu te. Eta masalahna. Can bisa jadi tuturus ya teh. Pinter nitah. So, kolot ayuna sobat ayo. Ke masjid, ke masjid. Maghrib gedeng deui ai bapana teh init-init. Rupun TV kieu. Nyai ngaos, indungna nyekel remote. Lain nyekel Quran. Kabudak manita ngaji, indungna mah nonton TV. Bapana nya kitu deui kana berjamaah teu beuki. Bener. Mundi samper pangajian alesan nyeri sampean tecara ayah hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun ayah wayang jauh-jauh ge di teang masjidemu sholat coreng cang tiluan ge ejeng tihang berarti duaan untung ayah tihang hiji. Bahkan kiai upami direhab masyarakat di dengar demal macet di pasantren mah pasti pinuh wae dong walpoe ayah santri ia mau nuju di pasantren di lemur anu teh pasantren pek ngadi bangun masjid bejaan ku pakuwu bejaan ku pacamat ayeuna mah nyeun masjid kudu paloba-loba nyeun tihang di jero ameh katingalina pinuh wae hebat di majama ih masjidna mewah lohor asar maghrib isya subuh pinuh kuno sholat ku tihang jero nama aki-aki kagencet tihang serangan gitu. Ya Allah ya Rabb hayang gaduh murang kali soleh hoyong al-imam Syafi'i mere pelajaran hayang boga budak soleh dua program ia jalankan naon dua program hiji anu disebut tarbiyatul aulad qoblal wiladah nuka dua anu disebut tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Naon tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun. Na jajauheun budak ngage can lahir tapi geus dibere didikan, maaf. Nafkah anu dipasihkeun ku bapa ka bojo bapa dipeserkeun kana tuangan leueuteun bakal mempengaruhi turunan. Lamun nafkah tina halal maka dituang dileueut ku bapa jeung bojo bakal ngalahirkeun turunan-turunan yang baik, yang halal, yang soleh. Tapi coba-coba nafkah haram hasil maling, hasil nipu, hasil ngarampok, hasil korupsi disetorkan ke bojo dipeserkan tuangan leetan dituang di leet ku ibu jengku bapak wengikna saripatina dicampurkan jadilah janin ketika lahir jangan salahkan anak kita kalau anak kita teas hati tenurut kainung ka bapak tenurut ka Allah ka Rasul sabab samemehna ayah benih-benih anu diharamkan. Tak lamun nita budak ayeuna pek teu nutung ngawaro, maaf pak ulah nyalahkeun ting ka budak tapakuran ku bapa bisi baheula pernah mere nafkah ka pamajikan nafkah haram. Mending tobatan buru-buru. Mantak neaskeun kana teh budak lamun dinafkahan tina nafkah anu haram. Makanya kasih nafkah yang halal-halal saja supaya turunan kita menjadi turunan yang baik. Amin. Mana deui carana tina tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak samemeh dilahirkeun cara memproses dari makanan yang bagus juga prosesnya cara percetakannya kudu bagus percetakan kumaha Asep
Rasulullah upami ngajak ebog ka bojona ka Siti Khadijah, sok ngajak susuci heula, wudu heula, bahkan Rasul mah sok ngajak mandi heula, mandi naon ngaranna teh, mandi sunat, mandi jafaf, mandi sunat samemeh indung jeung bapak sarare. Ibu pernah memeh ebog, memeh sare jeung caroge, ku caroge diajakan mandi heula, wudu heula, pernah teh? Eta masalah eta ge. Aya hayang boga turunan saroleh, aya cara salah. Balik ti sawah gua jeleng we ka kamar. Poho doran pacul mah ka bawah nyelapna tonggong. Tong nyalakeun budak lahir jadi heuras beuheung. Batur memeh sare, memeh sosonoan, wudu heula, susuci heula, tadarus heula, saayat tu ayat, ngalap barokah na tina mujizat Al-Qur'an. Ya mah boro-boro sibuk neangan jamu-jamu. Kuku Bima sari rapat. Memeh salat Isya diseduh. Salakina balik ti masjid salat Isya, datang ka kamar aya dua gelas jamu-jamu, salah nyokot. Sari rapat diinum ku salakina. Kuku Bima ku pamajikanana. Ya nah, jamu nama jamu saruangan hasiat beda. Atuh rek sosonoan teu jadi. Da pamajikanana nu wadadak hareuras teu pararugu pangaruh Kuku Bima. Salakina ceurik nepi ka isuk. Rapat teu bisa kiih, iya amit-amit. Ulah marek kana kitu si Maman, Pepen, Udin. Jai ulah. Yoyoh dengekeun. Ijah tah. Wudu supaya dikasih turunan yang baik. Aya riwayat Al-Habib Muhammad Yordan. Habib Muhammad Yordan putrana pamegat sadayana jumlahna 13. Eta putrana 13-anana sadayana janten aulia Allah. Da anu gagal hiji oge, putrana jadi wali-wali Allah. Ternyata dibaca manakib sejarahna kehidupan Al-Habib Muhammad, aya ilmu jang urang. Ketika bojona Habib Muhammad henteu men telat. Henteu men berarti ham. Kang, abdi telat henteu men. Cek Habib Muhammad, anjeun hamil nyai, leres Kang, meni sararuul. Bejana nu nyiram. Bejana, daing macan pernah ya amit-amit. Atuh heueuh tanyakeun kana sok nyiram. Sarareueul teh sok samar kahayangnya, bener teu? Aya nu hayang dahar sangu cocol kana tarang ustad haya. Tolol nu hamilna teh mah dendam ka ustad. Sanu daekeun ustad dicocol tarang. Cik ustad mending gelut jeung salaki sia. Teuing nu nyarira mah ih amit-amit. Kararitu kahayangna teh. Men henteu men. Ai basa urang mah henteu men menasionalna. Ai basa agamana hen. Basa Sundana naon di dieu? Nah? Pamengan. Pamengan. Oh. Ai di basa Banten si brewok utah getih. Hanya kumaha basa mah bebas atuh sateu ah. Preman-preman kitu ngomongna. Tatangga kuring gawe di Jakarta 2 bulan balik ka imah sono ka pamajikan, pamajikanna keur head teu dibere meureunan isukna teh manyun hareupeun imahna. Kang ira balik peuting ji. Siga aya masalah. Hooh ji, pagawean. Henteu pagawean mah duit ge moal loba. Aya naon atuh? Heuh pan ji aing teh 2 bulan ji di Jakarta gawe balik sono ka pamajikan teu dibere aing peuting. Kunaon si brewok kutah getih? Astagfirullah. Pan reueus ka aingna eta. Nah akang brewok utar getih akang nu manyun, ya jelas manyun ji. Naon sabar atuh si bro, si botak jadi merana. Catet pak kapolsek lumayan eta yang sambutan. Kang Asep ikumaha ngomong ta tadi atuh KAA komunitas Asep-Asep atuh aing pembina napan KAA boga komunitas ena geus hampir 6,000 komandan. Eta mah anu bintang hiji aya, bintang dua aya. Alhamdulillah, kesing boga bintang ieu. Doakeun. Nya, sing nepi ka pecah dan kudu kitu nu ngaranna Asep, tong ngarakeun aing. Pak Camat, Asep deui. Ratu ganti heula sementara ayeuna lah.
Pada Andramil. Asep Sares. Oh, dari sana. Jawa mana? Oh, Sumatera. Di mana Sumateranya Pak Danamil? Sumatera Barat. Oh, saya pernah ke Medan, Pak Danamil. Di Armet 2 Medan saya ke sana. Alhamdulillah. Ke Rimba Raya saya pernah ke sana. Oh, tukang apalin. Ya tentara. Ya tenyahuan siapa. Rimba Raya, non Rimba Raya. Oh, ke Brigip yang gak itu. Di Ondang hari itu. Oh, Saprudin. Kolonel Saprudin. Sekarang udah pecah bintang 2 sekarang Saprudin. Ya insyaallah dan Ramil pecah nanti bintang. Amin. Nggih. Yeah. Doakeun ku aing mah alhamdulillah diijabah wae. Kamari hansip didoakeun ditah. Eureun-eureun ayeuna ge. Udah hansip na maling hayam ho. Lain salah doa, sian usalah hansip. Kakak-kakak saya ini alhamdulillah, abang-abang saya Pak Camat, berduaan Karina terus melejit Pak Camatnya, sing berkahnya. Nah yang poho emang kalau kemana-mana tapi kemana tadi, tak etak itu si brewok dina wengi na cek Habib Muhammad kai bojo nanyai sok sare digigiran kencahin akang sing tibra, ulah kaganggu ngan sing rido leungeun kenca akang rek ditumpangkeun dina luhur perut Nyai, dina luhureun puser Nyai, dina luhureun bujal Nyai. Sementara panangan kenca, panangan katuhu akang nyepeng tasbih. Bade naon Kang? Aya bacaeun. Hayang boga turunan jara di ahli ibadah. Bade daosna naon Kang? Hiji nu bade dibaca ku akang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 4000 wangsulan. Nuka dua, akan rek maca doa. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. 313 wangsulan. Sabada eta akan rek maca doa. Rabbi ja'alni muqimas sholah wa min zurriyati. Rabbana wa taqabbal doa. Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yakumul hisab. 313 kali. Terakhir akang rek maca selawat ka Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10.000 kali. Wajar putrana jaradi wali wali Allah sabab carana bagus, prosesna bagus. Kuring pernah nyoba. Kunaon Jimin sih? Kapun bojo jarios. Neng sares tibra ngan sing rido leungeun kenca akang arek ditumpangkeun abujal neng arek maca wirid naon a dikir 4000 direret ka gigir pamajikan geus karek mulai kuring nya la illallah muhammadur rasulullah la illallah muhammadur rasulullah karak ge 30 karak ge 30 pamajikan gogoakan ngorejat hudang et iya mah lain bujal astagfirullah heuleungeun kana cangkengna getekeun ulah ngeres pikiran teh amit mihulaan napsirkeun sok Pak Camat diajar etanya ngamalkeun eta awas ya merosot leungeun. Ya Allah ya Rabbana hebat ya prosesna pantes tina tarbiyatul aulad qoblal wiladah nah hebat maka ngelahirkan turunan-turunan yang baik atau orang teu bisa mah nu bisa we nu apal cek bapak teh Nyai tadi ngaji di atargir menang ilmu urang da urang masih diizinan ku Allah banguna teh boga turunan da ngora kene naon kitu Kang urang nurutan cara nu tadi urang mandu bisa we babacaanana memes sare wudu heula Nyai entos akang abdi mah wudu akang rek wudu heula beres wudu naik tempat tidur akang urang rek maca naon urang Fatihah we 7 kali terus Kang kulhu palak binas 7 kali tos eta langsung sosonoan Kang hiji deui naon ayat kursi 100 pamajikanna langsung nangtung bari nulak cangkeng na kasur ngeh sakalian istighosah jeng aing nepi ka isuk teu bijaksana salakina atuh loba-loba teuing rek sosonoan kalakada yak tahlilan
Eta nu kahiji tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Nu kadua, proses aya nu disebut tarbiyatul aulad ba'dal wiladah, mere didikan ka anak sabada dilahirkeun. Mana didikan ka anak sabada dilahirkeun supaya anak urang saroleh? Teu cukup urang maca doa wae menta ka Allah, heug baca eta tiap waktu, tapi Allah teu nitah ngadoa wungkul, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Tiap pada salat Rabbi habli minas solihin, tiap pada salat Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Terus baca, tapi di samping doa urang kudu aya ikhtiar. Non ikhtiarna budak urang hayang soleh, tanamkeun opat kakuatan ka budak tileuleutik. Naon di antarana? Hiji, kakuatan iman. Memeh diwauhkeun ka sasaha eta budak diwauhkeun heula ka Gusti Allah. Makana lamun naik nyuk curug galur mapai tapak nu baheula indung bapa, hebat didikan ka anak, ti oorok budak geus diwauhkeun ka Allah. Dengan cara apa? Indung bapa nalamun ngasuh anak, ngobrol jeung anak, teu lepas lambai indung bapa kaluar kalimat Allah. Aing ngobrol jeung Allah ka baheula tam indung Allah. Ya Rasulullah, sing soleh bageur. Lapar bageur, antosan. Bener teh. Dihuapan ku indung dibeuweung heula digayem leres. Da eueuh blender baheula. Blender cap jigong baheula. Tapi lintuh eta budak. Unggal poe mantak aya penelitian naon sababna budak baheula loba nurut ka indung, sabab budak baheula mah loba ngadahar ciduh indung. Secara tidak langsung digayem ku indung, dibeuweung ku indung, dilemut-lemut ku indung, dihuapkeun ka urang ka anakna. Leres teu? Ayeuna kunaon loba budak teu nurut ka indung ka bapa, sabab geus jarang budak ngadahar ciduh indung ayeuna mah. Sok cobaan, yang kade isukan. Ieu emam mijang. Moal teu mangpret ta budak. Ma, robah rasa mah. Tina keju jadi dejigong, malah ngaledek. Tak wajar zaman ayeuna budak loba budak jauh tina zikir, loba budak jauh tina didikan agama ti indung bapana. Tong aneh zaman ayeuna loba kolot mulai nyareri hate ku anak. Sok tinggalin di zaman era goblogisasi ayeuna. Sanes globalisasi, goblogisasi. Di zaman era penggoblogan masa kini, loba kolot nyeri hate ku anak da loba budak gara roblog ka indung bapa, leres. Baheula tong wakang ngalawan ka indung bapa karak nguping suara dehem indung bapa ngadegdeg budak baheula mah sieun. Nyai kadé sekedap, muhun ma, pang meserkeun cabe tomat ka warung nya emak bade nyambel, enggal bageur geulis, muhun ma, berangkat teu loba tatanya budak baheula mah. Yang kadia, mohon ba, pangmeserkan bako daun kaung jeng pahpirna abah bade ngarokok, bako baheula mah leres pak. Ini budak ka warung, sok nitah budak ayeuna, mantak nyeri hate, leres. Yang jang pangmeserkan rokok bapak engal ka warung, malah ngagerung-gerung motor. Gandeng, meli rokok ka warung Samsu. Lain nurut malah melotot ke bapana. Jauh teuing pak ke warungna. Nu tanu sejene pak sore ke ulin yeuh. Barudak di jalan nungguan pak. Alios. Bapana melotot. Cik bapana nyaho ke mani cekek ti orok ye budak. Baheula anak rek ngaliwatan indung bapa ka jero imah lawang pantok kahalangan ku indung bapa keur caralik ngararobrol bebe jati ka jauhan ma pa calikna geser salit abdi bade ngalangkung bisi kadupa ku abdi hebat budak baheula anak urang kitu teh ayeuna kitu henteu sok kayo rasakeun indung jajalanan pura-pura teu neuleuh budak ayeuna mah men sere bener kan jungkal indung anjungkal. Pada ngejepat di tengah imah diluncatan wajleng ngalengkah bapana kur ngalengkah kagok nincak beheng bapana meninge terus nincak beheng bapana lementah hampura melotot ke bapana bokap sih bokap dahar jeng teri ay bijil jadi bokap asa tuh nyambung nyokep datang bapak kolot nah nyakop. Bahasa juri geus nyebar di mana-mana eta. Loba kolot nyari hate ku an. Pun teneng bageur geulis santri, "Hei, kasep santri. Moal manfaat ilmu anjeun lamun anjeun sering nganyerikeun hate indung bapa. Awas. Entong ilmu di akhirat moal panggih jeung nabi, sabab nabi moal mere syafaah ka umatna, lamun umatna keur hirup di dunia loba nganyerikeun hate indung bapa. Al aku li walidai. Jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal menang syafaah."
Sok sanajan salat fardu sunah teu katinggaleun haji umroh tiap tahun, maaf. Moal meunang syafaah ketika eta hirupna di dunya nganyerikeun hate indung bapa, maot teu kaburu mentar hido ka indung bapa. Hati-hati, jang bageur kasep. Ameh manfaat ilmu kalau di pasantren. Ulah nganyerikeun hate indung. Komo kana jadi indung masyaallah. Harta anakna sadunya kumpulkeun rek mayar jasa indung moal kabayar, leres Bu. Nyawa ditaruhkeun ku ibu leres. Demi anak. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung. Mengandung lagi. Temun anaknya 17 yang bulak balik pada dia nyanyi. Menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putrimu ibu. Ayo nak kosidah ya. Kapungur masanes kosidah sanes. Kuring kerletik sekolah lajo ibu-ibu numararena alat tegelede baru leud geuning naon eta baheula. Hah? Kitimpling, genjering, genjering. Jaman jadul baheula gaya variasi-variasi baheula mempak brung brung pak brung pak brung brung pak brung kitu eta mimiti nepi ka anggeus lagu ti jauh ti adana ya dana ya dana dan brung pak brung nu nyanyi eta bi eta nu kecerekna jebe ecih ta kecerekna bi kabarareuh kokodna deket cerek na besi ngebe lancuh cuwer kue hali berkat na teeta terjauh tiada anak beres tiada anak hamawi nih. Hamawi yamis semis lebahulah mereka dedengekin kan lengit ketimpring genjering datang rebana kasidah mulai ayah variasi pukulan almanar tasik trak tung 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 oh emak gini sekolot oh budak santri ayo latihan di imah alatnya laletik baru lut menisah daek-daek nakolna muka denge kemana-mana obo opak jika denge nanti mpingan cucur mping cucur kadenge nanti karena lala bauken weh santri subhanallah. Ayana qasidah ibu diangkat tiga tingkat derajat di atas laki-laki di atas bapa maka napa kudu ngahargaan ka pamajikan catet lalaki tenang bu dibelaan da kuring mati baheula teresep ka lalaki atuh bahaya aing resep ka lalaki mah iya ibu spesial diangkat derajatnya tiga tingkat di atas bapak. Kenapa? Karena ibu punya jasa yang gak bisa dibayar sama anaknya. Ibu punya jasa gak bisa dibayar sama suaminya. Apa jasa ibu? Satu, mens. Bejana namun awewe kirmen sok nyeri awak, nyeri cangkeng, nyeri suku. Bener ya tateh? Ta dengeken udin dengeken. Eh orang lalaki ngerasakan tuh. Yang terima bersih weh orang bapak. Leres bu. Leres tuh. Men hamil tuh keur nyiram na geuripuh pamajikan. Oh geus geureu beuteung 8 bulan. Geus teu buguh organisasi. Siga mamawa drum band we gitu. Lain nyengir ieu ya, nyai dengekeun indung maneh nu kitu eta baheula. Maneh nu nyanyedak baheula na beuteung 8 bulan sare ge guling gasahan eceu bener teu? Nangkuban sieun mejret. Nyangigir asa keplok. Nangkarak curiga. Salaki sieun naik. Naik-naik ke puncak gunung serba salah. Nuka tilu jasa ibu teu bisa dibayar ku anak ku salah kita bisa dibayar naon ngalahir nyawa taruhan anak kan bapak nama di luar inung nama jeung bidan di jero kamar ngahejeunkeun urang neng
Pan bapak urang mah lain di luar, nyotan jinggo bari wiridan lalaki abebe lalaki abebe. Indung nu narohkeun nyawa. Cek bidan ari bapa teh salakina nya bu bidan atuh bantuan kede karunya tah bere semanget pamajikan. Mantak bapa na ngajauhan gegeh geran bapana mung ngadeukeutan teh. Nya kitu mah karunya ngadeukeutan pamajikan ngaheujeun milu ngaheujeun. Tungtuna mah salakina nu ti heula ngajuru. Bidan ge reuwas ieu orok bau naon ieu. Iya amit-amit. Modol amit-amit. Orokna teh koneng deh. Langsung renang we orokna teh iya amit-amit. Naon deui jasa induk teu bisa dibayar ku anak, jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki, ASI, air, susu. Maaf, orang tua kapungkur mah neng nyusuan anak nepi ka 4 taun budak masih kana aya nu nyusuan. Leres teh Bu? Ayeuna mah labun nyaaheun ASI dibikeun ka anak. Borojol anak ka sabulan geus dibikeun ka sapi budak ayeuna mah. Gede we saeutik jang ka dia. Loba anak kebo ayeuna. Baheula manyusuan 4 taun budak masih kana nyusuan jeung kasiksa ketika buru ibu boga orok dahar teu bisa seubeuh. Kareke sahuap. Pa dipangku ku bapana mah lain repeh budak teh. Da aral bapana mah. Malah dikekesak orok molor mah molor we atuh. Kolot keur dahar teh atuh budak lain repeh. Indung tetega karak sahuap sangu tinggalkeun. Cokot orok ka dieu Pak, ka dieu Pak, Pak ka dieu, ka dieu, ka dieu. Oh, bagur kasep anak emak. Dikumahakeun ku bapa. Oh, galak bapa. Oh, bapa sama jurig. Dengan penuh kasih sayang ngrep eta stop kontak orok aya di indung repeh eta orok ketika antel jeung stop kontakna kodok burial lolep repeh da bapana mah teu bogaeun ha indung nu boga stop kontakna eta orok teh langsung repeh keur ceurik repeh sok ibu hayang sare tibra keur boga orok bisa teu teu bisa salaki mah gigireun. Orok indung nu nyaring malik ka orok kodok burial lolep repeh tah hebatna indung sakti indung karak 5 menit nyusuan orok pan anu oaan deui tukangeun indung gede sorana teh cek indung nang orok ka jajaden teman ulah dibere teteh japren eta teh nanggi jatah preman ulah dibere tuh jasa indung mantak sakumaha beungharna anak kumpulkeun hartana sadunya moal mampu mayar jasa indung doakeun indung urang nu araya keneh sepuh urang sing paranjang yuswa nu tos teu araya sing jadi ahli surga amin ya Allah ya Rabban. Jadi hebatna indung baheula ngadidik anak, bapa ngadidik anak, hiji nanamkeun kaimanan ka Allah kuat ti leuleutik. Dengan cara ngobrol jeung anak ya Allah, Allah ya Rasulullah, tengah peuting budak ceurik, indung baheula bageur kasep ulah ceurik wayah kieu tatangga kagandengan bageur sok bobo deui, mak rido mah ikhlas ngaulaan maneh, sok sadayan emak capek ti isuk meluk nepi ka sore ngaulaan, ayeuna tengah peuting karak reup sare kudu hudang deui teu nanaon, mak ikhlas, nu penting maneh soleh bageur, sing taat ka Allah ka Rasul, nurut ka emak jeung ka bapa, sok diayun ku emak bageur, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Eta indung menang ganjaran peuting zikir ya Allah ya Allah ya Allah anakna damai hatena sabab erekaman kalimat zikrullah. Ibu kitu teh nyangareupan budak ceurik tengah peuting sok ngomong naon atuh weh rep peh ya yeah. Budak nu ceurik indungna nu kasurupan kadang-kadang mana budak batur mewek wayah kieu gondeng leyak ih amit-amit zikir tengah peuting ngarepekeun budak nyingsieunan ajurig nya repehna mah repeh da budak ngadenge jurig sieunan
Malik melotot ka indungna nanya, mana mah jurigna. Indungna bingung dengan jurig ka mana. Eret bapana kerek ngarengkol, tuh jurigna melor, astagfirullah. Eta ka salaki wani nyebut jurig. Sok yang bager kasep bobo dikir wauhkeun Allah jeung Rasulna. Ulah sembarangan, ieu mere didikan kakuatan iman ka budak ti leuleutik. Ulah diharap-harap geus gede ti leuleutik wauhkeun ka Allah ka Rasulna. Yang budak rek sare main ayun goak teu pararugu hayang perem. Pada hari Minggu kuturut ayah ke kotanya budak teu tibra. Mikirkeun lagu eta budak hayang gerapoe Minggu. Derkulin ka kota jeung ayah. Geun bae atuh asep da lagu budak. Nya lagu budak takkan eusina nitah ulin eta mah. Silakan pakai lagu tapi tolong kalimatnya ngedidik ibadah, ganti judul ku indungna. Jang bager kasep aya bobo, maboga lagu anyar. Judulna hari Jumat. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan alus tama. Pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib tuh. Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik salatnya. Eh la ilaha illallah. Nah, tulis Pak Ud. Pelangi-pelangi ganti mengaji. Mengaji-mengaji barokah jiwamu. Marah pusing kacau hilang karenamu. Allah Maha Agung penuh kasih sayang. Mengaji-mengaji cinta Al-Quran. Tak itu atau tepuk tangan kan percis di TK. Datang bapakna, jang, kasep, bager, sare, bapak ge boga lagu matematika, dengekeun jang. Ye jeung hiji jumlahkeun jadi 2, lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua, teu kan lumayan matematika. 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4, mun bisa ngadua engke bakal menang berkat lumayan. 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8, mun loba berkat moal hese barang hakan lumayan. 8 jeung 8 jumlahkeun 16, seubeuh barang hakan pasti bakal awet beas, alus. 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha alus. 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus mere kami toha pamajikan bisa opat. Nah eta Pak setuju Pak Camat? Setuju. Pak Camat lalaunan yes. Ibu setuju? Pasti. Wauhkeun budak ka Allah iman tauhidna ma'rifatna tiwiti ma'rifat bil asma bis sifat bil af'al bil dat. Ulama ahli tauhid yang nguatan keimanan masya Allah nepi kamare ilmu model kitu wauhkeun budak ka Allah dengan namanya tingkatkeun tina ma'atira asma ma'rifat bis sifat wauhkeun kana sifatna sifat mulyana Allah tingkatkeun di tahapanana ma'rifat bil af'al wauhkeun kana dadamelan Gusti Allah janguatan tauhid barudak kaimanan barudak kadituna ma'rifat bidzat ngan maksudna ma'rifat bidzat lain ningali kana zatna Allah lain anta ambudallah kaannaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah ningali ka Allah tapi ingat anjeun mal mampu ningali ka Allah ngan Allah ningalikeun ka arah anjeun jadi geus kana maqam musyahada ihsan ngaranana. Ek di mana bae cicing, ek dinu poek, dinu caang, ek dinu rame, ek dinu sepi, moal wani ngalakonan maksiat sabab dina keyakinan dirina Allah terus ningalikeun. Eta tahyakan ma'rifat janguatan tauhid. Panehna geus jamanna loba nu ngaruksak kana keimanan, leres? Kana akidah, leres teu? Leres teu? Ya model nganukarkeun muharaman kamari pernah aya masalah. Yang nanaonan muharaman sedangkan keur gebyar eta teh taun baru Islam. Aya we diungkit-ungkit masalah. Ceuk kuring teu beuki mah cicing bae. Aing ngaran sarua agamana Islam mah geus, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Betul enggak? Jang naon muharaman bid'ah. Da taun Islamna ge lain di zaman Nabi, di zaman Umar bin Khattab, berarti perkara nu eueuh ti Nabi. Sampeurkeun ku kuring Kang ka dieu, stad ka dieu. Lamun ente teresep, maaf, tolong jaga silaturahmi. Silakan pendapat ente kitu, tapi tong ko aur-auran ka mana-mana. Naon saban mamasikeun loba nu beukeun ngayakeun muharaman. Tapi kan eueuh ti nabina, maksudna naon? Bid'ah. Bid'ah naon? Dolalah. Maksudna perkara kabeh nu eueuh ti nabina. Maksudna sesat. Teu bisa dibagi eta bid'ah. Teu bisa. Berarti kabeh, kabeh. Bener, bener. Yakin? Yakin. Berarti kabeh nu eueuh ti nabina sesat. Yakin? Yakin. Aing nanya ayeuna, sia aya di zaman Nabi?
Allah. Geuning ieu hareupeun aing dolalah yeuh. Cekek ya. Nyekel HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Allah. Dolalah. Kaengkeun. Nya ieu mah lain deui Kang Haji ceuk sia tadi kabeh. Teu bisa dibagi-bagi, tapi aya sia nu ngabagi-bagi. Ieu mah lain deui. Ngaji sia nu bener. Leres teh. Nyai gebiarna mah can aya tina api leres. Leres. Ek muludan ek rajaban gebiar muludan rajaban di zaman Nabi can aya. Make tenda panggung sound system segala rupa can aya. Logika sejarah tu Nabi rek nyewa tenda ka mana harita ih. Ngan aya peringatan-peringatan matos aya. Ya tapi kan bid'ah cenah teh tina Nabi na gebiar-gebiar iya, tapi ieu hasanah kabagina. Syekh Jalaluddin Asyuyuti ngomentari model kieu teh hasanah bagus. Hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha. Ieu teh hasanah teu aya tina Nabina, tapi sok sana teh tina Nabina mun dipigawe meunang ganjaran sabab jalma nu ngekeun muludan rajaban muharaman mengingat salah seorang manusia pilihan Allah paling mulia yaitu Nabi Muhammad SAW. Lamun teu dasaran ku cinta ka Nabi, moal ngayakeun kikituan leres teu. Gara-gara cinta ka Nabi. Karena muharaman tidak lepas dari seorang rasul pilihan Allah Nabi Muhammad SAW mengenang hijrahnya. Karena Ali bin Abi Thalib nuusul ka Umar bin Khattab, emang diayakeuna tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Rasul tos wafat, Abu Bakar Siddiq wafat, Umar bin Khattab naik. Sementara negara-negara yang lain ingin berhubungan bilateral jeung Umar bin Khattab, ngirim surat. Umar bin Khattab cara ngabales surat-surat kepala negara sejen non sababna izin can gaduh identitas tahun. Sementara negara-negara sahabat mengirimkan surat dengan identitas tahun negara masing-masing. Ayeuna make tahun Kibti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab teu nyieun balesan. Ali bin Abi Thalib usul, atuh urang ge kedah tahu, kedah gaduh tahun, khalifah. Kedah gaduh identitas tahun urang. Cek Umar bin Khattab ti mana ngitungna tahun urang. Dimusyawarahkeun jeung para sahabat harita, anu usul ge saya tina lahir Nabi itungna. Dimusyawarahkeun tidak mufakat. Geus tina wafat Nabi itungna teu mufakat. Tina Isra Mi'raj Nabi tidak sepakat. Ali bin Abi Thalib nu usul deui geus itung bae tina hijrah Nabi. Kunaon? Sabab hijrah Nabi gerbang awal menuju syiarnya Islam menyebar ke mana-mana. Eta makana dipilih tina hijrah disebutna hijri hijriyah. Hiji eta urang ngayakeun muharaman ngawauhkeun ka anak urang, ulangan sakadar ngaku Islam tapi teu nyaho kana taun sorangan. Loba orang Islam teu nyahoan bulanna sorangan. Sok bulan Islam nu kahiji naon? Muharram 2 3 Rabiul Awal. Tu anu ngomong keneh mulud. Nami hijriahna Rabiul Berasubil Awal Berasubil Sani. Tuh anu Rajab segala rupa. Inya entong anakna bapana ge teu nyahoan. 2 bulan diliwat. Jumadil Awal heula beres Jumadil Awal. Beres Jumadil Akhir. Baru Rajab beres Rajab. Sya'ban awas ruwah-ruwah. Sok bawa ke Mekah tarawah. Orang Arab ngahuleng ada dengar ruwah. Mahua ruwah. Sya. Kan pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi Rajab wa ruwah. Eueuh mumun. Sya. Beres Sya'ban. Ramadan, beres Ramadan. Beres Syawal. Zulqa'dah. Awas tunggu jawab hapit. Sok bawa di ke Mekah. Orang Arab ngahuleng ada yang hapit. Mahua hafid. Jawab orang majah hafid isfaha kejepit. Zulqa'dah itu bulan ke-11, bulan ke-12 Zulhijjah. Tayu anu kudu ditanamkeun ka barurak teh cenah bangga anak urang jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri, punya tanggal sendiri, punya tahun sendiri. Betul. Ya sebenarnya Masehi eta Januari Februari sampai Desember itu bukan nama-nama bulan, itu mah nama dewa, dewa Romawi yang disembah oleh orang-orang Kristen Romawi kuno. Januari diambil dari nama dewa Janus. Februari itu hari suci Romawi kuno, hari suci Februar. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Aphrodite. Mei dewa musim semi, Maia Majista. Juni dewa perkawinan Juno.
Juli Agustus nama Kaisar Roma kuno yang terkenal yaitu Julian dan August, Septa Octa November Desember nama-nama dewa kehidupan Roma kuno. Dan sebenarnya mah bulan-bulan Masehi mah Januari sampai Desember dihitung lain tina perjalanan bulan tina perjalanan matahari. Makanya pergantianna tengah malam, ari urang pergantianna sore. Jeung ngitung awal bulan teh urang mah tanggal hiji teh nungguan bijil cahaya bul. Makanya cocok Hijriah mah jeung barangna bulan. Sok tengah bulan Sawal 14 bulan 14 Sawal bulan purnama, 15 Ramadan bulan purnama, 15 Rabiul Awal bulan purnama, moal patukeur jeung 15 Sawal, moal patukeur jeung 15 Safar, Rajab, Syaban barangna aya 15 Februari poe dah nenten nuturkeun bulan. Makana tengah peuting geuning Masehi mah nariup etana teh trompet. Urang dia gini kang abring pan gini. Tu sarare nungguan jam 12. Nyerekel trompet nini. Yang temelak nati korona. Dan naonan coba ya tengah puting ngegandengku. Milu ngitung. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Monas, oh tengah putih, ancol, cing, tunggu, heavy New Year's, kakinya di atas, sing jerungkol, araredan, beres we tahun baruan, nu maksiat, nu jina araraya, nu mabok araraya, isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta, banjir. Gubernur nama lohok gubernur ini kiriman dari Bogor. Orang Bogor disalahkan. Cek orang Bogor aing teu ngirim cai. Atuh udah di arah rondang wae musibah teh. Leres teh. Zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liudhiqahum ba'dhal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Terjadi kerusakan daratan lautan itu gara-gara ulah tangan manusia itu sen. Geuning aing geus terjadi mah bencana jang tegoran. Sarerea kabage. Satu makan nangka semua kena. Makana sok teu abis pikir lamun deulingan ku kiai ngalawan. Masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha. Datang mah tegoran ti Allah sarerea kabagehan. Can aya banjir bandang musyawarah. Sungguh jek banjir, imah kiai lewat lewat, terbisa, imah kiai gebea, untung kiai na salamat naik tangkal kalapa, pakai kolor kiai, samping nak bawa banjir tihula, untung kolor page, coba lo menjeng kolor nak bawa, mereka mana hiberna tati kukur, coba hese dengan kurung, iya amit amit, yang terjadi makabeh kabage. Makanya ia jadi benteng insya Allah. Lembur orang insya Allah, keluarga orang sidi jauh gentina wabah tina musibah. Amin. Ayna terjadi di Sukabumi, di lembur kelahiran kuring Cicuruk, insya Allah asim kuring wangi enjing kan itu meluncur. Seur tatangga kuring jadi korban imah ala lancur ku banjir bandang Cicuruk Sukabumi. Insya Allah asim kuring enjing kan dari itu keluarga. Doakan di sing salah labar. Amin. Sing ayah hikmahna. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban, hiji kekuatan iman akidah kudu dijaga. Ah teu bisa Asep ngadidikna ibu jeung bapa rumah sabodo, tuh pasantren, tuh madrasah, itu majelis. Anterkeun ku indung bapana bagi tugas jeung ulama jeung kiai. Maka alhamdulillah anak urang di dariye insyaallah kaluar teh dia bakal boga empat kekuatan barudak urang santri. Naon? Hiji kekuatan iman. Amin. Yang kedua, quwwatu tarbiyah, ada kekuatan ilmu. Didik ti leuleutik ilmu naon? Agama heula. Sabab tina hadis Rasulullah SAW, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mencari ilmu itu wajib hukum Nabi ke Islam lelaki awewe. Nuri maksud ilmu di dinyaku hadis Nabi adalah syar'iyyi, ilmu agama heula. Memeh budak wauh kana matematika wauhkeun heula kana ilmu fikih tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana sains teknologi wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Memeh buah budak wau karena biologi wau kenela budak karena huruf ijaiyah. Memeh budak pasehat ngomong bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Mandarin. Cenah pasehat hela maca Al-Qur'an.
Eta heula anu dimaksud ku Rasulullah tina hadis wajib nyangan ilmu ka Islam lalaki awewe ilmu agama he sanggeus digindingan ku ilmu agama basicna kuat budak ilmu agama ilmu ibadah silakan anak kita hiasi dengan ilmu dunia rek dicetak jadi naon ya budak jadi dokter jadi profesor jadi sarjana jadi pejabat jadi pengusaha silakan Islam ulah katinggalen. Tapi santen alamun iman nangis kuat ilmu agama na kuat insyaallah dimana sukses eta budak ilmu dunia na jadi profesor, sajana, pejabat, pengusaha mual jadi jelma sukses anu sombong ka Allah ka Rasul mual jadi jelma sukses anu sombong ka inung ka bapa tetep tawadu nurut ka Allah ka Rasul nurut ka inung ka bapa eta nu diharapkeun leres sab loba ayeuna anakna sukses meakeun sawah kebon inung bapana dijualan ketika anakna sukses indung jeung bapana tetap jadi bujang jadi pembantu loba nu kitu loba nu kitu di dunia geus nyiksa encan di akhirat budak bodoh jauh tina agama indung bapana siap digusur ku anak-anakna kana jero neraka na Allah tong wae ka di akhirat di dunia kene geus ngejepret ka urang nyeri hate mata kulah diengkengke ngadidik budak ku ilmu agama tileuleutik enggis gede malah nurut budak enak mengalawan nanti kayak Ibrahim bin Adham nyanak anak nak ke kebon awi ayah awi 2 meter lempeng dipengkolkin et awi pucukna ditalikin karena akarna cek putrana iya nanonan ama engke iya awi geskolot dibejakin rahasia anakku ama singkat cerita Ibrahim bin Adham nyanak murang kali nak ke kebon awi ternyata et awi ges gede kolot tapi tetap tunduk kene kahanap sabab pucukna talinan terlepas cek putrana ama ieu awi nu kapungkur leres geus kolot ama nya urang buka talina begitu dibuka eta awi tetep bengkok henteu lempeng seperti baheula naon maksudna ama lamun indung bapa ngadidik anak ku ilmu agama tileuleutik ku ibadahna tileuleutik maka insyaallah di mana geus dewasa na eta budak jauh jeung indung bapana bakal tetep nurut ka Allah nurut ka Rasul bakal taat ka indung ka bapana sabab boga didikan ilmu agama tileuleutik. Tapi coba-coba ngadidik anak geus dewasa karena ilmu agama, karena ibadah. Ibarat ngebengkokkeun awi kolot ngadadak. Milu bengkokna mah ngan kadang-kadang awina belah ngebetrik karena tarang nu ngebengkokkeunana. Leres. Leres. Untung urang aya anak di pasantren untung. Ilmu agama na insyaallah. Ilmu dunia na moal katinggaleun komplit di dieu mah. Ek basa Arabna, ek basa Inggrisna, aya Pak Imam. Mana Imam? Tuh. Make masker. Aing geus diajar basa Inggris di dinya. Kerak hiji nu apal, ladies and gentlemen. Duit leuris dipake meuli semen. Cek hartina tadi cek Imam. Ya, anak kita harus bisa, betul enggak? Siapa tahu anak kita jadi kerja di konjen di luar negeri, basa Inggrisna hebat leres. Atau bahasa Arab diutamakan di dia bener tuh sok tuh bisa bahasa Arab karasa kusasep mubarok tiap umroh pas ya wae yang orang Arab di itu datu nyambung ya kan kadang-kadang orang Arab mah kop jadi gin kola jadi gola aku lulak kan naon oh kalau ada nyarita ke anjen babaturan aku lulak kena hercai boro-boro ngagolak sahenge encan orang Arab ngahuleng, ngagolak. Cek orang Arab daripada ribut, eh khalas, syukuran. Enggak salah beres syukur. Babaturan salah deui wae. Samaru kenalan meureunan. Oh, ente syukuran, PPN. Orang Arab mingkin liur, tadi saheng ayeuna PPN. Eta tah resikona jadi jelema bodoh teh ngariweuhkeun batur. Mantak ulah jadi jelema bodoh. Pemuda bodoh. Sok tahu deui. Nongkrong di jalan. Di seberang jalan aya nini-nini keur nangtung tanpa tatanya budak ngora mikir mun nini-nini dipentaskeun menang ganjaran nyebrang cekel leungeun nini-nini ayo mah mentas nini-nini gogorowokan aya dibawa ka mana aing geus beres ku naon sih mah amak-amakan kudu manuhun dipentaskeun nini-nini malik molotot nganuhun ka naon aing karek mentas balikeun deui ka dieu. Budak ngora ngahuleng, oh ari emak tadi nangtung rek areureuh apa rek mentas areureuh pan imah belah ditu geus salamet nepi ka ditu dibalikeun deui ka dieu meneng hese-hese aing mentas atuh mah ku nonton ngomong siang ngadudut manten eta bodoh sok tau nyilakakeun deui wae
Teu budak ngora tanggung jawab. Heuh atuh masuk dibentas kene ku abdi. Hayo buru-buru mentas menteng can aya mobil. Ulah aing geus bisa. Nini-nina blagu deui. Sakitu leuleus oge sukung. Maksakeun leumpang jalan aspal. Di tengah-tengah capek. Ruruh di tengah jalan. Samaruk pos ronda meureun. Aya motor nu moana preman deui. Pang. Untung dibelokeun eta motor cekit. Lamun teu dibelokeun katabrak nini di tengah-tengah. Eta preman ngadat, nini tolol. Eta nini ngadat dikitukeun. Sia nu tolol. Nabrak aing teu kena. Loh. Cek preman nyaho kitu mah gilas tadi. Ih ngarariweukeun ta nini jeung budak ngora ih amit-amit ih. Ulah jadi jelema. Bodoh. Ngariweukeun sarerea. Tak untung anak urang di dieu bakal kaeusi jiwa na ku ilmu dunya khususna ilmu agama. Nu katilu aya kakuatan naon Asep? Didikan sanggeus anak dilahirkeun quwwatul ibadah, kekuatan ibadah. Ibu teu mampu, bapa teu mampu ngadidikna asupkeun ka atatikir. Insyaallah. Duha na geus apal, tahajud na geus apal, bahkan kadang-kadang anak urang di pasantren bakal jadi jelema nu sabiq. Naon sabiq? Leuwih sukses ibadahna tinimbang indung bapana. Leres teu? Indung bapana mah pardu wungkul eta salat, tapi anak urang duhana, qobliahna, ba'diahna lebih sukses ibadahna eta nu nguntungkeun ka indung bapa. Alhamdulillah. Bahkan anjeun santri supaya nerap ilmu di pasantren jaga jadi nilai ibadah lamun anjeun ngahidmah kana jadi gurunya. Catat etanya. Sabab sanad kaelmuan anjeun aya di guru anjeun, mantak hidmah ka guru. Kunaon santri baheula kaluat di pasantren jara di ulama besar, jara di kiai masyhur, sabab santri baheula mampu ngajaga akhlak kana jadi guru. Akhlak kudu dijaga. Sakumaha luhurna ilmu anjeun mah santren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang di imah, lamun goreng akhlak kana jadi guru moal manfaat. Al adabu fauqal ilmi, ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Makana santri baheula mah tina adab, tina akhlak, mantak marangfaat ilmuna. Kiai baheula mama ajengan baheula sawahna loba, kadang-kadang teu milu macul, santri unggal isuk maraw pacul diurus ku santri sawah ajengan baheula. Kebon ajengan lega teh nyaho melakna naon, rek muludan di pasantren cau ararasak, cek ajengan ti mana jang ieu cau pamere saha, sanes pamasihan amati kebon ama, abdi melak cau di kebon ama kaanggo muludan geuning, nuhun jang sing manfaat ilmu. Ridho guru kabeli hate. Kiai baheula balong na loba kulah teu nyahun aya lauk beak wae. Rupana eta serona dikobong. Ieu rada curiga loba mantan-mantan sero di dieu. Tapi ridho we eta kiai. Naon sababna? Ketika kiai butuh tanaga santrina, santri teh hese. Sabab loba santri nawarkeun diri ka kiai hayang dititah baheula mah kitu. Kiai nongkrong payuneun bumina pura-pura ngaliwat hayang digero ku kiai. Jang bager ka dieu, mohon ama henteu keur ariweuh, henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa aya kumahaneun pangumahankeun pangrapihkeun nya, mohon ama hayang dititah. Beda jeung santri jaman ayeuna. Ningali kiai bijil ti imahna kaluar. Aya akang sia. Nu hiji nyelap kana bedug, hiji nyelap kana kokol. Moal manfaat jang kitu mah euy. Siapkan jiwa raga urang jang ngabdi ka guru urang. Insyaallah balik pasantren manfaat eta ilmu. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Anu kaopat tanamkan kekuatan jihad. Naon jihad? Berkorban di jalan Allah. Sok belajar sodakoh ti ayeuna. Ya. Urang heueuh mayar ka pasantren niatan sodakoh jang ngamajukeun anak urang. Leres? Leres teu? Eupan ente loba nu teu mali rek, komo di lemur-lemur mah pangajian ngalong barudak tibang kiai menta duit 10.000 20.000 sabulan sakali ka santrina jang mantuan mayar listrik di majelis meni hese. Kadang-kadang anakna ngaji di kiai ge indung bapana teh nyaho-nyaho. Giliran anakna laporan, "Pa, jeung Pak Kiai udunan di mana?" "Di majelis jang naon? Jang listrik." Diontrok kiai na ku orang tuana. "Assalamualaikum, Kiai." "Aya naon, Kang?" "Budak ngaji di dieu." "Nya." "Bejana mayar di dieu?" "Mayar." "Jang naon?" "Mayar listrik." "Sabaraha sabulan?" "10.000 "Oh, si bisi bohong budak, kayak gitu mah nya dibayar sakaligus ameh jongjon ka abdina, moal mikirkeun bayaran deui ngaji barudak, tampi ku kiai sing rido 60.000 2 tahunan.
Astagfirullahaladzim. Cek ya, ya tuh iya malin sodako ngerkosa aing. Eh serek majuna pendidikan Islam lamun gitu carana. Yuk, samampuna orang berjuang, jangan majukan syiarna Islam, terutama anak orang di pesantren. Mudah-mudahan yang manfaat. Nah, punten, tos katirisan tegiat simkuring ya. Doana baik, sini paparinan sehat ku Allah. Onge enjing simkuring langsung ke Bogor, Cileungsi, Cileungsi langsung Sukabumi, Cicurug. Kanggo naon ngabantos sareng balad jirok. Balad jirok teh baraya lalampahan dakwah. Anu bade ngabring ka Cicurug. Nyanggakeun bantuan-bantuan saayana kanggo korban bencana. Oke, wengi Jumatna atau wengi Kamis, wengi Jumat, wengi Sabtu sim kuring ka daerah Kuningan di daerah naon teh hejo-hejo kitu. Hah? Lalab hejo. Iya lalab mah hejo. Cijoho Joho len hejo. Cijoho. Joho teras ka Olecet ka ditu Kuningan kene. Wengi Minggu-na wengi Senena ka Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang. Can beres pan ngomong teh. Eta anu ngondang mah nyasar di imah, jang naon ka Brunei eueuh nu wau. Ah, ngodon ngahuleng aing di ditu. Mending sare. doana wae sing paranjang yuswa sadayana urang kali urang nu masantren sing ngarasil ilmu nu manfaat pun lanceuk ya guru urang di dieu mudah-mudahan pimpinan pesantren bersaukla besar mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah ilmuna yuswana rizkina turunan-turunan sing saroleh salehah sing mampu jadi penerus-penerusna amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu lab cekap apunten ulah kamungkur lamun can ditutup ku doa langsung doa bae atuh sok aminan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatin ashabi rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mata wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna sighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat allahumma inna nas'aluka sihhatan fit taqwa wa tuli umrana fi husnil 'amal wa rizqan wasi'an la tu'adhib 'alayh allahumma iftah 'alaina hikmataka wa ansur علينا من خزائن برحمتك يا رحمن الرحيم اللهم افتح قلوبنا بفهم العلوم واخرجنا من وسواس الشيطان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوام الطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته